Ceng Ono. Mohon. Abdi teh menak wartos. Ya. Cenah Ceng Ono tiasa ngaganakeun artos. Nah, leres eta teh. Mohon leres. Itu mah seueur nu ngonang abdi teh. Tah kitu. Ka mana wae teh kondoman teh Ceng Ono. Ah, ai abdi opan deket heula, heula gitu Bandung. Tuh Cimalaka, Buah Dua, paling lebih Cijere. Paling lebih Cijere. Lebih teh. Mohon, paling lebih lah. Itu itu biasa artos suku atau anu sanes biasa diganakeun. Menurut ieu mah kayak mohon atau sunggul. Oh, gitu. Sugan teh jeung jukut sagala. Mohon. Ameh satahun teu ngarit. Waduh. Dan si Fernandes mah. Teu teu tiasa eta mah gitu. Komo bojo mah diganakeun teu tiasa. Biasa. Gitu. Khusus gitu kanggo Ari ari etana apa syaratana aya? Syaratna mah teu aya. Kan diutamakeun gaduh hartosna gitu. Hah? Bukan. Aya gitu mah. Sabaraha sok. Sok bade bade sabaraha digadakeunna. Lobaan. Ieu teh gaduh 50. Gaduh 50. Nya hoyong seueur. Siap, siap. Nah, kakek abdi ge hoyong. Tah. Yuk, hayang seueur. Kumaha? Kela anu beureum ke urang. Tong loba. Nah, itu loba. Aduh, ngapunten pisan. Nu beureum mah teu tiasa. Jadi kumaha tuh? Kumargi di dituna saladona nuju kosong. Kos ATM. Kos ATM. Oh, maklum we da atuh Bang Goib ge. BRI segala. Oh, Selalu nu narik wayah kieu mah. Paling nu kieu mah biasa. Biasa dan gitu mah. Berarti urang Heeh. Eta kamera bade ngiringan. Bade 20 wios. Aduh, hapunten bisa teu tiasa ieu mah. Mending pacarkeun udud we eta mah. Keur udud mah. Jadi Keur udud dah. Kudu minimal 50 Kudu minimal 50. Oh, mau. Ah, gitu. Siap. Sok atuh. Ah. Cobian di abdi. Ah. Di abdi jenengan di Bahjara. Bahjara, Ah, ya bagus. barang Sok. Alatna mah kur ieu wungkul lah. Tuh. Iya sakuan deui nya. Kuan deui eta mah. Tah ieu teh di Afrika ya tuh. Tingali baskoma ge. Di Afrika, aduh. Hebat. Aduh. Tah ieu di Pakistan lah. Ya inya jauh. Jauh jago emang aduh. Euy. Nyamun kuat di Pakistan, Pakistan gitu mah. Oh. Tah. Tah, ieu teh. Terus kumaha? Aya syaratna. Syaratna mah di abdi mah secara nu batur kitu nya, cenah persyaratan anu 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 ah penipuan eta mah. Gitu. Di abdi mah mau wirid hungkul. Tah, Gitu. wirid. Nah, gitu ah wirid hungkul da mah henteu ieu mah. Wiridna kumaha? Kayak Mbah Wowo ieu nah. Urang pulang heula. Bukan babari. Tah, wiridna teu banget teuing. Nah, mun tos aya heeh pernah ku abdi. Kanggo Mbah Wowo mah wiridna teh mung sakedik da. Duit jadi loba. Duit jadi loba. Nya Sok apa apakeun? Duit jadi loba, Mun. duit jadi loba, Tah, duit itu. jadi loba, duit jadi loba. Tah, eta. Sabaraha ribu ratus kali teh. Engke aya kode ku abdi. Kode. Kode. Aduh. Tah ya abdi bacara naon duit. Tah, bacara ke orang pembeli. Duit jadi loba kade. Heeh. Apakeun bisa salah di rumah ayaan. Heeh, benar. Aya. Kade bisi. Kenak ya kanggo bahjara mah saur teh bieu teh di eyang anu Swiss gitu deh. Di ditu dah ngarewas. Waduh. Nya Di Swiss. Swiss. Aduh. Hebat. Kanggo bahjara mah asal usaha. Asal Usaha. Gitu. Asal usaha. Jadi ieu duit jadi loba. Asal Asal usaha. usaha. Tah. Babari jadi. Ai abi, ai abi. Ieu kumaha? Ieu mah henteu dateng ngiringan gitu. Kumaha mah karunya hayang genakeun duit nah. Ya kudu gaduh 50 atuh gitu. Teh sukan maneangan tukang kamera ge. Beak pake udut meureun tadi udah. Udut ah. Sok apakeun heula abi kumaha abi teh. Duit jadi loba, duit jadi loba, Panggeus loba sarang jadi kudu duit, ieu. loba jadi duit. Lain. Kumaha abi teh? Duit jadi loba. Duit jadi loba. Nah, ieu tulikeun. Asal usaha. Sok. Iya, beres. Sok gitu. Sok siap. Sok latihan heula. Duit jadi loba, duit jadi loba, asal usaha. Jadi ieu serang heula. Duit jadi Tah, loba. gitu. Jadi serang langsung asal usaha. Berapa hari syarat mah dikeun deui nya. Hebat. Ai ieu ngolotot tawa peureum duitna. Ngarah husu mah bari peureum gitu. Nah, husu mah Kan ke dibejaan. Jadi wartosan abdi atos. Oh, Gitu. iya. Kan punten. Ieu rada kieu. Da, oh. Ah, santai di abdi mah. Santai, cager. Cager, keke. Cager, Hebat sok. kita mah lah. Sok. Semangat. Sok. Siap teh. Siap. Beureum, beureum. Oh, beureum. Tong meleng-meleng teu menang. Menang beureum. Sok. Mulai Mulai sok. Sok. Duit jadi loba. Asal usaha. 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 Duit jadi loba. Duit jadi loba. Duit jadi loba. Pantasan dia. Oh, siap, siap. Loba. Duit jadi loba. Asal Duit jadi usaha. loba. Duit jadi loba. Duit jadi loba. Asal Duit usaha. jadi loba. Duit jadi loba. Asal Duit usaha. jadi loba. Duit jadi loba. Asal usaha. Duit jadi loba. Duit Asal jadi usaha. loba. Bah, Duit bah, bah. jadi. Beura eueuh bejaan ustad tadi. Heuh, kumaha cenah teh? Ah, eueuh sok ngono lagi euy. Eueuh sok ngono lagi. Mana atuh? Hah? Kumaha? Ieu. Hah? Aya ieu Sok tempo. Aya naon ya? Pasti duit kalobaan ieu. Sok tempo heula. Rek baheula di dieu heula. Ah, baca heula. Alah, euy. Ah, si kamu mah kudu usaha pasti loba duit. Ah, pasti suka ulah usaha. Cik. Aduh, bau kagagas. Kagagas. Aduh. Waduh. Aduh. Buka ya eta mah lah. Ya. Buka we. Sok lah. Bismillahirrahmanirrahim. Alah, Aya baskoman. At. Loba duit urang Loba. teh. Isukan kemudian berapa duit? Geus kan batagor sah saroda urang Wah, mah hebat. Ieu es krim hiji. Sedih gitu mah. Hiji. Wah, anjing. Hebat. Wah, biru kayak eueuh. Cenah ge eueuh. Aduh, ka mana nya? Biruna eueuh, tapi Ieu loba numpuk. Heeh. Lah, kita aja ngarasa aja uing. Nah, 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 ieu mah aya kencringan. Bonus. Aya bonusnya. Bonus. Cik. Apa permen? Keur permen mah. Atuh urang euy kuat seuri ge. Aduh, coba kieu hebat urang ya. Ieu tah misalna tah. Bah cara. Aduh. Bau. Ah, bau Ieu ya. mah recehan. Bau. Aduh, Gitu euy. itu. Eh urang heula atuh mah. Heeh, sok. Ya. 40, 40. Eta itu ka 40.000 geuning. Eueuh, 10.000. Tadi kan sering eta sabareh. Hah, 30.000. Ah, Ieu ieu teh ieu sabar ieu. Oh, ieu ge. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 40 sarua. Eueuh, 10. Atuh, soceng 10.000 aing mah. 10 kumaha nya? Ieu naon ieu? Ya. Naon ieu deui kertas? Sok baca, Ieu macana saha? Sok baca naon ieu teh? Hatur nuhun Bah Jara sareng Bah Uu Heeh. nu tos meser baskom. Aduh, aduh. Yo. Yang lapna Lapna mugia mugia barokah sareng barokah aya sareng aya mangfaatna. mangfaatna. Cing awet. Cing awet. Ngagena. Nu Aduh, Aduh. pohara. Hatur nuhun, Ceng Ono ah. Hatur nuhun Ceng Ono. Ah, tukang baskom jeung elap tadi teh. Baskom elap. Ah. Ai gacot ceng keur disuka kumaha. Kumaha mangkeuning keur meuli si para Fernandes itu. Tuh pasarua itu. Eta rek milih mana? Baskom elapna. Ah, rek meuli ieu we. Keur naon eta? Ieu keur ngelap jeung beb. Rek eta keur naon eta? Keur kitu, keur kitu. Keur kitu. Heeh. Udah deui baskom nya pergi ke hoream kacai penting teh. Kukumbah keur ngumbah si Kusmi. Si Kusmi. Aing mah we katipeng aing mah tah kitu baraya. Mun aya nu ngaku-ngaku bisa ngaganakeun duit tong percaya tak uing ge tuh tepo. Jual baskom yang elap. Elap. Elap mah. Kumaha aing nu kieu paling ge sabaraha perak aing. Ayo ah urang balik ah. Ah, urang gitu. Yuk, balik heula nya ah. Ayo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aing lieur ah. Oh, nu sugan tok kitu ah. Aduh, ieu keur meuli parab si Fernandes. Mah.